Kewari tukang ojek pangkalan di Kabupaten Cianjur marake aplikasi transportasi online nyaita paguyuban motor ojek Cianjur atau PMOC online. Itu aplikasi teri taratas minangka tareka pikeun unggulan pasualan pagetrangna ojek pangkalan jeung ojek online. 7.000 supir ojek pangkalan dicendekan bakal daftar driver PMOC online. Nyakos kitu sosialisasi jenglengan supir ojek pangkalan kalawan basis online anu dikokolakeun ku Satlantas Polres Cianjur diharepeun mang ratus-ratus wawakil tukang ojek pangkalan. Eta aplikasi transportasi ojek pangkalan anu dingaranan PMOC online teh ditaratas pikeun nangtayungan ojek pangkalan sangkan teu pagetreng deui jeung ojek online utamana di Kabupaten Cianjur. Lian ti kitu eta tukang ojek pangkalan oge bakal meunang penghasilan tambahan. Sesuna aplikasi PMOC online difasilitasan ku Satlantas Polres Cianjur selaku pembina turta rukun gawe jeung salah seorang dosen di Cianjur selaku aplikator. Eta aplikasi teh dibagiakeun kalawan hade ku tukang ojek pangkalan di Kabupaten Cianjur. Eta aplikasi transportasi pikeun paguyuban motor ojek Cianjur teh dipiharep bisa jadi bongbolongan pikeun memeres pasualan di antara ojek pangkalan jeung online. 7.000 driver ojek pangkalan di Kabupaten Cianjur dicindekeun bakal daftar jadi driver ojek pangkalan kalon basis online. Ari pasaratan pikeun daftar, tukang ojek kudu boga ID card paguyuban motor ojek Cianjur, surat izin mengemudi atau SIM, sarta kalengkepan surat kendaraan. Kasat Lantas Polres Cianjur nandeskeun eta aplikasi teh bakal leuwih punjul batan aplikasi online anu kamasur lantaran boga ajen kearifan lokal. Eta aplikasi teh sayaga dina Play Store turta bisa didownload ku warga. Memodernisasi ya, supaya mereka tidak kalah dengan perubahan, kami punya ide membuat sebuah aplikasi yaitu PMOC online ini, yang dimana nanti mudah-mudahan bisa seiring sekata, seiring sejalan dengan perubahan zaman, sehingga teman-teman kita tidak tertinggal. Kalau bagi kita kemudahan PMOC online, ya masih belajar sih ya, dari mulai kita kan dari ojek pangkalan, opang, baru menjurus ke online, baru belajar nih. Kemudahannya mah, cuman untuk aplikasi online agak ada untungnya, double buat kita. Salah seorang driver PMOC online, Rizwan Maulana miharep aplikasi transportasi PMOC online bisa ngantengkeun tali silaturahmi di papada driver ojek di Sakuliah Cianjur. Heri Setiawan, Bandung TV.